غرباء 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 غرباء. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Urang masuk kanu Kitabul Adab, masih Kitabul Adab bab ke-14. Udah masuk ke bab yang ke-14. Udah beberapa hadis sudah dibahas. Nah, cenah Kitabul Adab mah ngajelaskeun tentang silaturahim terusnya. Ti mimiti di awal hampir nerangkeun silaturahim. Nah, ibu ada apa dengan silaturahim? Ya pami orang macanya ngaos di Kitabul Bukhari, Kitabul Adab, ya hampir 80% lebih menjelaskan tentang silaturahim. Gitu. Ya pembahasan nya jigana ku Imam Bukhari, pembahasan anu alot begitu penting gitu tentang sosial silaturahim. Nah, dibahas itu silaturahim. Oke, buka bab hadisna tentang silaturahim. Berarti dengan adanya silaturahim ya sangat penting, sangat penting. Makanya Kitabul Adab kayaknya punten ya sambil tapi ya Kitabul Adab ya teh hubunganna sareng Allah, sareng hubungan dengan manusia. Numutkeun simpuring Kitabul Adab mah hubunganna teh dengan manusia. Nalika hubungan dengan manusia sudah beres, maka barokah sagala pintu di dieu bakal Allah turunkeun. Ti mimiti hubungan manusia kurang beres ku Allah teh bakal diturunkeun. Tadi mimiti pintu sosial, pintu rezeki, hiji deui pintu panjangkeunna umur. Jadi ulah dibalikeun nah cenah teu hubungan dengan Allah heula. Ieu mah konsep dasar mah nalika manusia sudah baik geus hade sesama manusia tah pintu-pintu barokah teh ku Allah bakal dibukakeun. Pentingna makanya ku Imam Bukhari disebatkeun terus hadis tentang silaturahim gitu. Mimiti kurang hikmah silaturahim diluaskeun rezekina, dipanjangkeun umurna. Tah tos bagus sosial kepada manusia, maka Allah akan menyambungkan silaturahim kepada manusia. Kan kamari tos dibahasnya. Mun manusia geus nyambungkeun tali kerabatan kepada manusia, maka Allah akan menyambungkannya. Ketika manusia memutuskan tali silaturahim, maka Allah akan memutuskan. Tapi pentingna gitu, pentingna silaturahim beres, pintu-pintu keberkahan ti Allah bakal kabuka. Sebab manusia di dalamnya man wasolahu barang siapa yang menyambungkan maka Allah akan menyambungkan. Di dia aya pergerakan manusia cicing we moal menang keberkahan. Urang teu silaturahim cicing we urang manghadoa we kumpul ikhtiar teu aya moal keberkahan sebab tidak ada gerak. Ketika manusia gerak maka Allah akan yang bergerak juga.
dimimiti rezeki umur gitu. Tadina teu gaduh gawe jadi gaduh gawe sebab hikmah dari silaturahim. Nah, orang ngumpulna ki silaturahim sebab menyambungkan tali kekerabatan. Sebab silaturahim ketika Allah menyambungkan sesuatu itu sebab ada ikhtiar, ada pergerakan, ada perubahan di diri orang masing-masing. Menurang ngaraos diri orang ngerasa sengsara gitu, sengsara wae udud-udud wae hese gitu, gawe-gawe wae hese buati tah di dinya teh silaturahim kurang hubungan manusiana. Makanya ketika hubungan manusiana, jadi orang tidak berbicara tentang hubungan dengan Allah. Iya mah berbicara tentang hubungan manusia beres we. Jeung Allah, Allah bakal dibukakeun pintu rezekina. Tah urang ngaina masuk kanu babu Nah, nu aya kitabna PDF-na tinggal kitabul adab bab babu yabulu rohimah bibilaliha mun dihartoskeun mah bab memperoleh arohim karena usahanya. Jadi arohim bakal aya sebab aya usaha urang. Tah yabulu teh yabulu teh asalna mah bala yabulu bala ya bulu angge tasjid hartosna teh asalna membasahi telah sembuh atau memperoleh mencapai pamibilalun bilalun atau napi bulalun eta hartosna air sebab kan orang teh memperoleh arohim karena usahanya tah balaya bulu oge di dia balaya bulu hartosna teh memperoleh terus nyambung gitu sebab ada pergerakan yang kayak pergerakan pasti orang bakal dapat arohim eta kasih sayang. Nah di dia hadis ieu nerangkeun nalika Amr bin As ia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW jiharon goero sirin gitu. Secara jelas jeung lantang tesir telalaunan tapi Nabi teh ngungkapkeun atuh secara jelas. Nah di dieu kaitanana teh sareng arohim gitu. Tah eta kan nerangkeun nalika aya keluarga Abu Sifulan Amr berkata di dalam kitab putihnya Muhammad bin Ja'far, bukanlah dari para waliku penolongku, sesungguhnya waliku adalah Allah dan waliku adalah Allah dan orang-orang soleh dari kaum mukminin. Di dia Nabi ngadawuh walakin lahum rohimun, tapi di dia ungkapkeunnya nu pertama ungkapkeun layeun samitu nabiyah, aku mendengar Nabi bersabda walakin lahum rohimun abauha bibilaliha. Akan tetapi yang dimaksud dengan arohim itu bukanlah mereka yang menyambungkan silaturahim itu bibilaliha dengan usahanya. Jadi ada ikhtiar di urang. Nalika urang aya ikhtiar, maka silaturahim itu bakal melekat ke diri urang. Tadi dia dijelaskan yakni asiluha bisolatiha, dengan menyambungkannya pasti orang nalika menyambungkan silaturahim bakal moal terputus.
Nah ayat salajengna punten tinu bab salajengna ieu urang baris ngabahas. Jadinya judul bab nama bab memperoleh arohim karena usahanya. Jadi Imam Bukhari nyantumkeun hiji hadis. Jadi ku hiji hadis ieu cukup untuk menjelaskan judul bab tersebut. Judul bab tersebut. Hadis salajeng nama babu laisal wasilu bil mukafi. Jadi silaturahim itu orang gitu, bukanlah yang menyambungkan untuk menyamainya. Jadi untuk menyamainya untuk sama posisinya. Jadi dia ngajelaskeun saur Amr qala Sufyan lam yarfaqul akmas. Al-Akmas tidak merupakan kepada Nabi. Oke, kusimpulan jelaskan sedikitnya. Laisal wasilu bil mukafi. Jadi silaturahim lain nyambungkeun nyumponan kabutuh hungkul. Tetapi silaturahim nalika manehna tereh terputus, silaturahimna ku urang terus disambungkeun, dipertahankeun. Tah numutkeun hadis eta mah kitu. Nalika silaturahim bukan menyambungkan kebutuhan. Amerika terus dijelaskan tentang Abu Bakar teh ditegur ku Allah teh mutuskeun kebaikan yang Allah telah berikan kepadanya. Terus ku Abu Bakar diputuskeun. Ku Allah langsung turun we ayat Al-Qur'an. Nah, di dieu oge nalika manusia mutuskeun hubungan jeung manusia, Allah pasti mutuskeun. Tapi nalika orang nyambungkeun, Allah bakal nyambungkeun deui. Nah, di dieu mah Al-Akmas tidak merupakan kepada Nabi. Kan ayanya tinu istilah hadis mah disebut marfu. Mauku sekarang maktu. Ari marfuma sesuatu anu disandarkeun ka Nabi, dugi beritana ka Nabi ngungkapkeun. Ya maka Nabi lamun mau kupah sampaina ke para sahabat. Mun maktu tabiin. Masih terdiknya. Samita tinu Islam mah nalika kurang boga niat kagorengan tapi kurang teu dilaksanakeun dicatet teu. Henteu nya. Tapi nalika urang boga niat halus ya mah. Boga niat halus tapi teu dilaksanakeun, teu kalaksanakeun, dicatet teu pahalana. Dicatet gitu. Ta luar biasana Islam teh tidinya ai kagorengan teu dicatet. Jadi kagorengan ari nalika kahadean can kalaksanakeun geus dicatet, bahkan dikalikeun 10 kali lipat amalanna. Tah kumaha kasusna lamun kieu aya pas zaman jahiliyah, jelema jahiliyah ngalaksanakeun kahadean, ngalaksanakeun kagorengan. Pas asup Islam gitu dicatat tuh kagorengan sareng kahadean. Kalidenya kerjaman jahiliyah manehna terus ngalaksanakeun kerjaman jahiliyah ngalaksanakeun kahadean sareng kagorengan gitu. Kagorengan bakal dicatat geus pastinya. Tapi lamun kahadeanna geus pasti dicatat tuh bakal jadi pahala tuh kerjaman jahiliyah moalnya. Tapi kumaha mun kasusna maena teh asup Islam. Tak kagorengan mah geus pasti dipupusnya ku Allah dihapus ke zaman jahiliyah ke saat acan asup Islam. Lain jahiliyah teh engkeuna urang mah ke zaman jahiliyah mah baheula gitu. Eta mah keur nerangkeun carita kagorengan manehna keur padahal mena keur Islam keneh. Eta mah nginjeur istilah unggul. Tah ieu mah asli jahiliyah ngalaksanakeun kagorengan geus pasti
ieu mah ngalaksanakeun kahadean pas asup Islam, ngalaksanakeun kahadean anu pas kahadean pas zaman jahiliyah dilaksanakeun bakal jadi pahala moal pas asup Islam. Dicatet moal pahala anu baheulana gitu. Maena yakin ibadah teh ibadah ka Allah, ibadah ka Allah cek maena kieu gitu. Ibadahna bakal dicatat moal pas nalika asup Islam. Tadi dia matakna Imam Bukhari ngadamel judul babnya bab man wasola rohimahu fi sirki summa aslama. Jadi bab orang yang menyambungkan kasih sayang satu rohim kepadanya fi sirki dalam keadaan syirik, kemudian dia masuk Islam. Jadi ngalaksanakeun kahadean ke zaman jahiliyah nate kekerabatan alus hade kababaturan tah bakal dicatet moal amalan-amalan eta tah ieu teh sesuai sareng Nabi gitu, hadis Nabi. Sareng hadis Nabi anu unggelna aya aya nu bertaronya aya nu narosnya ka Nabi, wahai Rasulullah, bagaimana pendapat Anda tentang perkara-perkara kebaikan yang pernah dilakukan pas orang kerja jahiliyah kene? Ieu mah perkara anu alus gitu. Nu alus. Tapi Nabi mah teu ngawaler bakal halus tama halus bakal menang ente singkat Nabi ente singkat ngajawabna. Terus urang teh cenah nyambungkeun silaturahim ke kerabat, mere bantuan ke kerabat. Tah eta teh amalan-amalan kitu teh bakal dicatat moal. Naroskeun jelema eta teh ka Nabi. Walaran Nabi mah simpel. Setelah kamu masuk Islam, kamu akan mendapatkan pahala atas kebaikan yang pernah kamu lakukan. Gitu. Jadi mun maneh asup Islam ayeuna kene gitu. Tah amalan-amalan hade ke zaman jahiliyah teh bakal insyaallah kitunya insyaallah bakal mendapatkan pahala. Berarti adilna Allah itu nalika kagorengan dihapus, nalika manehna ngalaksanakeun kahadean mah ku Allah bakal dicatet selama masuk Islam. Tapi dia judulnya teh barang siapa yang menyambungkan silaturahim dalam keadaan syirik jahiliyah manehna kemudian masuk Islam. Jadi Imam Bukhari nyantumkeun hiji hadis anu ieu hadisna غرباء